Parang Cikawit 10 ayeuna parangtos. Anak-anak 22 Anak Cikawit 10 mama. Cikawit 10. Anu maot sabar hiji Pak Aki? 11. Ya, mama aik babaturan di kamari maut disebut pae aik ada mama ini maut Apa dan kena sopan ke saderek domba teh atuh mah tadi. Nya. Nuhun. Sok kitu mah di. Kieu pangitannya mah di mamahnya bade ngiring sakabit. Kanggo ka kelompok Tani Sugih Mukti nu aya di Desa Giri Mukti. Mudah-mudahan urang supados langkung raketnya pami hoyong langkung majang-manya sauyunan sabeungkeutan sabobot sapihaneannya janten engke insyaallah domana teh langkung ti sabaraha tadi teh Paki tuh 422 mudah-mudahan kena tepang tahun payun masing janten 100-nya amin didoakeun ku mama bungsu didoakeun pisan tangtos ka payuna ieu dijadikan hiji bisnis tah oge mah tos seueur teh mah nya mohon gitu mah Odi nya 100 oge panti sabaraha jalmi panten ieu teh kelompokna teh mah Odi Kakades kelompok mohon Pak Kades ternak domba nu aya di Giri Mukti teh sadayana sabaraha kelompok tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Lampes. Matur nuhun mengken ka Mama Bungsu Bandung, sami-sami Pak ka ketua kelompok berikut anggotana. Matur nuhun pisan mengken aya teh urang teh pas puncak hari ulang tahun RI. Alhamdulillah Ibu Bungsu Bandung sareng kru-kruna tiasa rurupaheun ka kelompok ternak Sugih Mukti. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah menjen mama ieu teh berkatna dina program pemerintah tahun 2022 dina masalah pangan. Alhamdulillah di Giri Mukti abdi ngadamel kelompok genep kelompok ternak. Genep kelompok ternak. Nu aya di Desa Giri Mukti. Desa Giri Mukti. Alhamdulillah menjen kelompok Sugih Mukti ieu teh didanai ku dana desa. Itu kuning mama. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Cicirining aya kamacengan ieu desa. Karesan menjen tilu bangunanana sareng bibitna. Alhamdulillah mungkin laporan di kelompok kino 10 bibitnya alhamdulillah mungkin terus jantan 22 anu hidupna mungkin anu matina 11. Alhamdulillah mungkin sesuai abdi orang di pihak pemerintahan desa mungkin menyumbangkan dana itu aturan ada di kelompok cuma hibah tapi hibah desa mengawasi. Oh gitu. Alhamdulillah mungkin dia sudah diakui oleh dinas peternakan. Anu limana nya alhamdulillah nya terus berkembang. Anu pertama berdiri di Bojongkonang, kedua mungkin di Bojong Loa PR, anu katiluna di RW genep Bojong Loa kene. Oh gitu, laras. Anu kaopatna di Binong, terus anu kalima di Sukaluyu, terakhir jadi sisi hanya. Alhamdulillah ada pihak desa monitor sareng dinas peternakan. Alhamdulillah mah mungkin kelompok jasa amanah sesuai dengan aturan anu anjeunna di Jepang. Alhamdulillah. Oh sami-sami hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bapak Nasir hatur nuhun nembe parantos pasihan penerangannya ka urang sadaya. Tapi mah perawasan Maria aya rasa kapanasaran keneh sakedik kumaha deui? Tumaros ka Kakades. Kanggo program anu teu acan dilaksanakeun kanggo kapayunan mah abi aya bocoran ye. Alhamdulillah menten rencana program desa menten ieu hoyong anu pariwisata. Insyaallah menten urang dilokasikeun di Pasir Samsir. Alhamdulillah menten kamari Desa Giri Mukti khususnya menten Dusun Bojongkola, Panang, Kasumpingan menten legenda Persib. Oh, nalika aya turnamen kelompok leres. Menten Pak Erwan, Pak Haji Umuh. Alhamdulillah menten simkuring selaku pribadi ke sareng pemerintahan ala sabingah Kasumpingan anjeunna. Alhamdulillah leres. Alhamdulillah deui menten Abang. Kasumpingan deui mentenya saha teh ya? Kumaha Bungsu Bandung. Leres ngarojong mentenya. Mun. Acara ieu leres ngaturkeun nuhun menten ka sponsor leres Tahu Kurnia. Leres pisan Kakades pisan. Terus ngarojong dinu acara ieu. Leres. Alhamdulillah menten upami aya acara-acara naon
tahu kurnia selalu ada. Ya, amin amin. Mugi-mugi manten tahu kurnia sareng sugi mukti aya di nu kelancaran kasuksesan jeung aya nu kasehatan sadayana. Amin ya rabbal alamin. Atur nuhun. Sagedap namian. Iraha kakades bade anjang sono ka pabrik tahuna Kurnia? Insyaallah nu sering. Oh sering. Sering leureun sering. Sering nyuhunkeun? Tarosan Bapak kurnia. Oh gitu nuhun pisan atuh. Upami mudik sapoe Alhamdulillah. Kayak atuh nanging panuhun ieu mah mudah-mudahan sanes waktos mama biasa anjang sono atuh sareng Mang Odi mah ka pabrik tahu Kurnia mah da moal tebih mapana mah janji ya mamahnya wadah wayahna kedah nyumpingan omah hiji waktos insyaallah. Alhamdulillah. Aduh terus diagenakeun ka Kurnia omah bakal hadir insyaallah. Aduh abah caca tak kitu tah perjanjian omah kurang cepeng kalau mamah kebaris nepangan atau nepi ancan sono sareng Mang Odi nyumpingan atau ngarang kapan pabrik tahu Kurnia ke ladak katawa sakedik mah mohon janten hiji waktos diutamikeun pisan insyaallah rasana mah ieu teh mah kenapa ieu teh pelaku seni teh ieu teh di grup mana sakedap banyak orang terang mah ieu ieu pelaku seni di grup mana da arasan aya di lulungguan mah ku apa 4 aya di aya di Gedengan Simkuring grup naon namina teh Kang Simpai Muda. Mama ieu teh geuning grup nate Seni Tanji Simpai Muda. Da araranom kene alhamdulillah pampat deus nya generasi penerus anu bakal datang mudah-mudahan leuwih sukses ti bapak nanya tadi bapak 4. Wah dina panggungna nanaon sagrupana oke tetep kreatif ya Kang. Oke maju terus. Grup Tanji Simpai Muda anu di Pupuhan Pateng nuhun Pateng mudah-mudahan si enggal damang apa-apanya pohon apun adi dulur pelaku seni ieu ti Pelitong. Oh ieu Kang Angkos nuhun ya mok ti Bordis dan bojong konang tubuh bojong konang teh ieu loba talent anu aralus tapi gak can kaguar mah ternyata geuning mah ieu baru dak ngora ieu resep kang seni jeung budaya. Wah keren. Aduh sakasana mah Busu Bandung pamit undur pamit bade aya penasaran lagu naon sok musuhkeun. Api Karma mana? Wangsit dah.
sayogi Sades pikiran sonto Waktosnya parantos dugi Nyangkakeun sabrang salayan Beda cabe mah henteu Nyangkakeun hatur lumayan Ngebet sae mah henteu Pasir aku jekara kita Jaya kara jalan